asli. Iya ngaranna teh saha? Denny. Ah, si awewe Deni ngaranna. Lalaki atuh Denny. Denny Hertini, Dania Hertini. Lain. Papanyangna eta. Kabogoh teh awewe lalaki. Nya lalak. Oh, nya awewe atuh ngaco, nya awewe atuh. Lain, lain iya si Arif mah da ka mana wae ngomongna tuh. Mana wae. Anjing dodol jeung geus dibuka. Nya awewe atuh. Astagfirullahaladzim pantaran BEC. Oh, atuh ngora keneh. Ngora keneh ngajak nguleuti ka urang. Enggak nyere. 18 tahun. Sura? 18. Jalan meureun, jalan. Sesana. Asli. Abu ari semua geus beraha tuh. 18, cuma kurang mesti alkohol. Aman tuh tuh. Naon mah? Dikumahakeun atuh? Itu dihaneutkeun jan, mana dikumahakeun itu. Oh, dihaneutkeun maksudnya? Ayo balik ke. Nah, heuh, dang srek maghrib. Boga lempeng we euy 10 menit. Heeh, ini di mana nya? Nah, Ayeuna itu. Eh, siapa? Ini si Hendy bisa dibawa kemana-mana ini. Eh si dia cuma keur minum. Oh, begerang jam 1. Sok ke mana sok itu dodol. Bebas mau bakal tarik nih. Urang luasa nya tuh. Andiani, Andiani ngaranna. Sa, Denia. Denia. Jika artis, ada emang artis. Buset. Aslina buset, alami masantren buset. Banyak. Asli masantren ge geus. Di Cirebon sana. Kan urang di itu urang Cibubur. Eta pertama pandangan pertama aku mah ningali eta. Kapanggihna di mana? Kapanggihna. Mana bawa ku Mang Bason teh. Oh, bawa ku Mang Bason. Eta teh Melin. Oh. Tuh nya curang oge. Emang bener. Bener kan? Bener. Terus mah di dieu nya sare nya kutu. Hah? Ya itu pernah. Ngaku ari kutuna ditinas dihuapkeun. Nyentuh ya romah. Setara bener. Ah, setara bener. Setara bener asli. Balik jadi lain. Lain maksud ieu mah meunang teu kutuna apa pura-pura hungkul. Teh Melin mah di kamar sana di kan di warung. Bebas atuh. Bebas kemana mah. Bener. Mang Bason sarua jeung Mong atuh ya aya jarum mong. Itunya. Pas itu teh ngajakan ke kamar anjing. Astagfirullah. Ulah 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 ulah. Geus nya. Buka baju malah aslinya. Oh, perasaan bukakeun kabeh kurang. Aku teh mau baju lope balon. Udah geus. Warna pink celana panjang. Tuh nya. Kawinnya. Pasti warna pink awe mata resepna. Biasa hieum teh. Teh hideung ya. Hieum kitu. Mas teu hideung. Hieum. Deung kena da. Ya kan. Lainkeun heula Dia nyadangkeun make lancurna teh warna pink. Tuh. Kepercayaan. Dibuka we kepercayaan. Mau pas itu teh cenah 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 lalunan ngomong nanya. Ya cenah ah eta gagaduhan mun aku. Manehanna teh geus dikitu kitu kumanehanana. Ngeunaheun teh. Nah, jadi lalunan sih kumaha kitu kitukeun kurang. Itu bisa sakalikeun. Sakalikeun. Bisa bisa cenah asli. Oh, abdi punya pucat anyang teh. Ah, cenah oh atuh bari ngarep. Oh. Bener. Wah, ngangkatna. Kitu aing mah. Ngeunah atuh jang. Ngeunah Rama Sastio mah kan. Gula sebenarnya mah jang. Gula tapi da anu lamun ngeunah mah bae. Ulah sate lamun teu ngeunah. Kudu dikawin. Kawin. Teh ayeuna ayeuna. Nah, urang bisa nganter atuh. Oh, bisa nganter. Sebenarnya mah jodoh pati cilaka mah Allahnya anu nengtukeun, urang mah ikhtiar lah. Ikhtiar mah kudu. Itu yang kudu tapi dah tentu jodoh jan. Kalau dibawa ke Dejat. Eh, teh. Ari panggilanna naon, Deni? Denia. Lain panggilan sehari-harina? Iya. Denia atuh. Oh nya Deni. Jangan sebut Deni, kok Denia. Lah di sana nya Deni. Henteu kan sok ieu ieu. Bercandanya, bercandanya. Mun pan Oni nya, eh Toni sok ni ni gitu ni, Arif rip rip, mun Denia den den tuh. Nyentuh pantas teh mah teu make. Oh, berarti Dena. N. Oh, jadi Nia. N. Dah eta bener nih. Oh, keun Dena. Hah? Di N. Oh. Denia. Bener. Apa mau dari Arif? Rip rip rip. Jan. Tuh. Nia nya. Iya mah nya nya. Oh. Sok sieun gitu den den. Beli cai sakieu. Sakieu kumaha? Oh cenah ah mun Apa? Lain sakieu sakieu kumaha maksudna? Cai naon teh Jan? Tidak botol kieu da rupana teh hideung. Ah, teh butuh deung. Lain cenah teh jamu-jamu cenah teh. Oh iya, 25. Arak sih beras kencur. Alah kade. Kapeureum sadi pangon mimitina rapat heuh. Mabok atuh teh nya. Cigana mah heuh. Ulah padahal mah. Moal da geus eta mas kagoknya teh. Geus harus mau nambah deui. Mun namanya kudu dikawin eta mah. Ngeunah cenah pamali cenah. Cenah raos cenah raos cenah teh. Ya tuh tambah deui cenah. Bari ngarokok.